Alhamdulillah hirobbil alamin, guru urang sadayana, Bapak Ajengan Dede Bahrul Ulum. Alhamdulillah parantos aya di ieu masjid. Mangga ngemutan anu terakhir ka para bapak, para ibu, para pemuda sinarang para pemudi diantos urang sami-sami ngabuburit, sakantenan ngabuburit ngaos di Masjid Al-Ihwan di Palih Picung. Insyaallah pengawasan Sabtu 11 Mei 2018 badai di kawitan kamantena di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadir rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kirami lahum al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa yajamil kubur minal muslim muslimat wal mu'minasi abaina umahatina wasdadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ikhwanina wa akhwatina wa masyaihina wa kukuhina wa ulamana wa asatidatina wali man hakun alina humul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya sayyidina qasidina wa salama tina wali qadha hajah tina wali subuti manina wali sihati wa shamaradona al-fatiha. Na'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la
Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, anta Jawadul Halim, wa anta Ni'manim. Amin ya Allah. Para sepuh, para sadayana, alhamdulillah urang siang ieu urang masih tiasa dikeresik subhanahu wa ta'ala, urang tiasa kempuriung di tempat naraga urang ngalaksanakeun tiang sewajiban urang tobilami. Maka mudah-mudahan di kempurna sati ya urang keing rahmat ridho gemakrul subhanahu wa ta'ala. Sakum biasa satacan urang ngalajengkeun kana jamadresan urang sarengan deui urang ngaduang kana subhanahu wa ta'ala. Pamudah-mudahan naon rupi nu janten pamaksadan pamaksadan urang sadayana, pamaksadan pribadi, pamaksadan pakulawargi, pamaksadan para putra urang, pamaksadan kamasyarakatan oge mudah-mudahan diaparka gampilan, kalancaran, kamu pijalan pi syaratna kalau subhanahu wa ta'ala. Kemudah-mudahan non rupi pemaksa dorang sadayana yang kedudukan kalau subhanahu wa ta'ala berdina ridho mantan wargi-wargi orang anu nasatia nuju tedaraman naunai panyawatna di mana ayana bo sepuh, bo anom, bo isi pamagatna mudah-mudahan sebab tedamangna di aparin kasobaran katawakalan, kemudah-mudahan enggalui sekendai sakung maga sabihar ku subhanahu wa ta'ala. Atuh urang anu dina waktos ayeuna alhamdulillah urang dipasihan kasehatan, kalau semangat mudah-mudahan ya kasehatan diparinkeun ku Allah ka urang nasatia ku urang tiasa dimanfaatkeun dina kataatan kula subhanahu wa ta'ala. Tawis sautos urang mensyukurina dipasihan nikmat sehat kula subhanahu wa ta'ala. Para putra putri urang anu jeung ngalaksanakeun tabelami dina talabna bonus sekolah senanya eta sih yo jeung sih buatan jamin. Mudah-mudahan atuh jeung dipasihan kasabaran katawakalan, oke mudah-mudahan disekdesa kumaha bias kula subhanahu wa ta'ala. Para putra putri urang anu juga ngalaksanakeun tabelami demi talabna bon sakolah anu masantren bari majelis taklim, mudah-mudahan dikaitan tingkat dasar ka tingkat RA ka kuliahna, mudah-mudahan sebab talabna diparing kagampilan, kalancaran, kecerdasan, kesehatan, oke paring ilmu anu seueur manfaat, oke maslahat manfaat masakan di pribadina, oke manfaat kulawargina, manfaat tatangina, manfaat sapa muslim-muslimah sadayana, oke ilmuna janten bekal kaungarai cita-citana kabagjaan akhiratna, ilmuna janten bekal janten jalmi anu tiasa ibadah subhanahu wa ta'ala. Oke, urang sena para wargi anu surangan sami ngareuyeuh dina ngalas tolbilami, mudah-mudahan urang pasian di kagampilan kelancaran pasian ilmu anu manfaat, oke urang tambih nangartosan urang disarengan urang tambih ningkatna kataatan urang ka subhanahu wa ta'ala. Atuh para wargi nuju ngalas kasabitiar, para bapak ibu mekasabna kan kasabna anu buruh, anu dagang, anu tani, pada malna, anu dilemur, dipanyabaan, mudah sebat kasabna, baparin kagampilan, kalancaran, kesehatan, baparin mirisian usir, halakna kabarokahan, turhasilna urang tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana. Salajengna kanggo ibu-ibu muslimah anu nasatieu nuju ka kandungan, sabeng di ngandung mana aya nu ngandungna khususna dia nyata Ibu Rohmah, Ima, Siti Samsia, Nilia, Nurani, Ibu Dida, Nilaini, Nilea, Nyerika, Ida Nurhalimah, Nyidida,
Ibu Rahmi, Ibu Nani. Oke, nu sanes-sanesna anu ngarandung mudah-mudahan sapandungna aya dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala diraksa, dijaga anu ngandung tuli kandungna, oge dina kasehatan disehatkeun anu ngandung ka di kandungna. Atina waktu asal ngalahirkan pamudah-mudahan pan kagampilan kalancen kasalampan salamat ibu nu ngalahirkan salamat anu dilahirkan anak oge mudah utang urang kali dijantenkan jeung sholih sholeh sadayana anu tiasa ibarung subhanahu wa ta'ala tiasa kumala kanu jarni buramana janten jalami anu manfaat kaum muslim muslimat sadayana. Arwah kanuar nu parantos milik rahmatullah ibu ramang sadayana sepuh-sepuh urang wali-wali urang tatanggi urang oge guru-guru urang sadayana kaum muslim muslimat pada umumna khususna nu parantos ayeuna sepuh-sepuh di lingkungan ya sadayana senanya eta Kijumedi Nemi Pak Iso oge sanes-sanesna mudah-mudahan arang dina sadayana dalam barajah adina rahmat Allah Subhanahu wa taala ditampi sanes kanten amal ibadahna diapunten dosa perdosana dicampadang ke dalam barajana teras tumras dilungsuran rahmat Allah Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan dan kurumat ku Rasulullah sallam jaga di mil kiamat. Ala hadhi niat al fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbik. Mudah-mudahan doa saya dijabah ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Para aspir pengawasan sadayana urang ngalajengkeun haja deresan urang nincak kana pasal anu sanes. Bismillahirrahmanirrahim paslun yahiji pasal. Yajibu wajib ala kulli muslimin ka setiap jalma anu Islam naon hibdu islamihi ngaraksa ka islaman itu si muslim kulli muslim. Wasanhu tegas nama ngaraksa itu ayana islamna amma tina perkara yupsiduhu anu matak ngaruksakeun itu perkara kana kaislaman amma tina perkara yupsiduhu anu matak ngaruksakeun itu perkara kana kaislaman. Wa yubtiluhu sareng matak ngabatalkeun itu perkara kana kaislaman. Wa yubtiluhu sareng matak ngabatalkeun itu perkara kana kaislaman. Wa yuktinuhu sareng aya sareng wa yuktinuhu sareng matak megatkeun itu perkara kana kaislaman. Wahua aritu perkara teh aridatu eta murtad. Wahua aritu perkara teh aridatu eta murtad. Waliyadu ariyungkeun pangraksa billahi ta'ala eta ka Allah ta'ala. Waqad kasura nyata parantos seueur. Waqad kasura nyata parantos seueur. Fi hadal jamani dina ieu jaman. Fi hadal jamani dina ieu jaman on atasahulu gagampangan. Atasahulu gagampangan atau gagabah
pil kalami dina nyarios. Pil kalami dina nyarios. Atanau sehingga saina itu kalakuan ya rujuk keluar, ya rujuk keluar min badhim ti sebagian itu jalma-jalma, min badhim ti sebagian itu jalma-jalma naon alpadun aina pirang-pirang lapad alpadun pirang-pirang lapad tuhrijuhum anu ngatak ngaluarkeun itu lapad ka itu jalma-jalma tuhrijuhum anu matak ngaluarkeun itu lapad ka itu jalma-jalma anil islami tina kaislaman, anil islami tina kaislaman. Walaya rauna sarang tenekadkeun tengayakinkeun itu jalma-jalma. Walaya rauna sarang tenayakinkeun. Dalika kana itu kaluarna itu lapat. Dalika kana itu kaluarna itu lapat. Dan ban kana dosa. Dan ban kana dosa padlan sumawona ankonihi tina bukna itu ayeuna hijal itu lapate kupron eta jadi ngupurkeun, kupron eta jadi ngupurkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Urang ngalajengkeun nyaeta pasal-pasal najelaskeun dina perkawis pima yukim aridah tiridati. Perkara anu matak nimbulkeun pamurtadan itu. Ada ngajelaskeun anu hubungan sinareng hal-hal anu matak ngajantenkeun ayeuna murtad itu. Murtad teh nyaeta kaluarna si jalma dihukuman tina ayeuna Islam. Yajibu wajib ala kulli muslimin wajib ka setiap jalma anu muslim itu anu tos mukallaf eta anu baligh sareng boga akal bade pamaget bade istri bade jalmi anu aena merdeka bade hamba sahaya gitu eta mukallaf. Wajib ka setiap anu muslim itu setiap jalmi mukallaf anu parantos muslim itu atau muslim anu mukallaf hibdu islamihi ngajaga kaislamanana itu Islam ayeuna naon agamana muslim jalmina jadi muslim teh jalmi anu beragama Islam itu Islam agama itu Islam muslim anu beragama Islam atau anu ayeuna turut pasrah muslim teh jalmi anu pasrah itu Islam pasrah Islam teh pasrah turut poe muslimah jalmi anu pasrah anu tunduk gitu secara non bahasa mah haratosna ugui. Wajib ka setiap jama anu muslim anu beragama Islam kedah ngaraksa kaislaman itu urang asa alhamdulillah itu
ayeuna urang dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala salaku jalami anu memeluk kana agama Islam itu ieu teh hiji naon hiji anugrah anu kalintang ageungna ti Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana sehingga urang dikeresakeun ku Allah ayeuna tiasa nyepengan kana agama Islam itu hiji naon hiji kanimatan itu hiji ayeuna anugrah anu kalintang ageungna itu. Margi sok upami naon mah upami ayeuna kurang ayeuna secara waktos panurang zaman itu tebih sinarang zaman Kanjeng Rasul gitu. Daerah urang teu sadaerah jeung Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul mah di mana? Di Arab atuh, di Mekah di Arab atuh. Urang mah di Indonesia. Zaman gentos tebih deui ayeuna di Kanjeng Rasul tebih. Tapi sanaos ayeuna urang teu sajaman jeung Kanjeng Rasul, urang teu ayeuna naon ayeuna sadaerah jeung Kanjeng Rasul, teu ngalaman sasarengan jeung Kanjeng Rasul, tapi urang sadayana dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala urang tiasa nampi kana ajaran Kanjeng Rasul sehingga urang tiasa ayeuna nyepeng kana agama Islam anu didawahkeun ku Kanjeng Rasul. Da aya panaon jaminan anu kantos sasarengan jeung Kanjeng Rasul. Anu naon ayeuna sasarengan jeung Kanjeng Rasul, sajaman jeung Kanjeng Rasul kan. Tapi henteu naon, henteu ayeuna nampi kana ajaran Rasul. Henteu nyepengan agama Islam, pan seueur kitu. Hayu urang mah alhamdulillah teteh hiji naon hiji kanimatan anu kalintang ageungna itu. Atak sok sakasina alimah itu. Inna min na'imid dunya yakfi kal islamu ni'matan itu. Inna min na'imid dunya yakfi kal islamu ni'matan. Sainatina pirang-pirang nikmat dunya cukup pikeun anjeun Islam naonana nikmatan-nikmatna. Sinatina pirang-pirang nikmat dunia teh cukuplah pikeun naon urang mah sareng Kanjeng pikeun anjeun Islam sebagai nikmat anu paling ageung. Islam sebagai nikmat anu paling ayeuna berharga ka urang sadayana itu. Harus naon ayeuna Islam teh eta teh kanimatan anu kalintang ageungna nikmat anu kalintang ayeuna berhargana kanggo urang sadayana. Tah kumargi ayeuna naon Islam kaislaman murpikeun kanimatan anu ageung, kanimatan anu berharga, maka atu wajib kurang diraksa, wajib kurang dijaga eta kaislaman teh kitu. Panurang geun kumaha ayeuna kana barang anu berharga anu kurang naon dieno kurang dianggap ayeuna nilaina luhur itu berharga eta barang teh berharga eta perkara teh dikumaha diraksa dijaga kurang teh analah secara naon secara urang materi wennya urang gaduh ayeuna ieu teh naon barang teh sangat berharga gitu sangat berharga ieu barang teh. Kurang sok naon tara dimomorekeun kan, tara digagabahkeun. Tapi diraksa, dijaga, kumaha naon ieu teh berharga. Eta kana barang anu naon berharga mah anu nilaina naon ageung kurang tara dimomorekeun, tapi sok diraksa, diampihan, dijaga, tara digagabahkeun. Tah geun kumargi kaislaman teh hiji kanimatan anu paling ageung anu nilaina berharga tuh kada diraksa dibandingkeun sareng naon ayeuna nikmat-nikmat dunya kaislaman nikmat anu paling ageung Islam teh itu.
tak kedanaan sur musanib yajibu ala kulli muslimin hibdu islami wajib ka setiap muslim jami anu beragam Islam kedah ngajaga kaislamanana margi naon tadi gen kaislaman teh mangrupikeun kanikmatan anu paling ageung nikmat anu paling ayeuna naon luhur maka kedah diraksa dijaga ulah deui kanaon deui ka leungit deui deui kanaon ayeuna coplok deui deui kanaon ayeuna pisah deui tina diri urang gitu. Margi jaminon ayeuna anu kalayan nyepeng pageuh eta nyepeng pageuh dina kaislaman eta ayeuna naon ayeuna deui kanaon ayeuna geutuk anaon maotna deui ka dicandakna ku Allah Subhanahu wa taala salah bakal janten ayeuna bakal selamat eta bakal selamat eta upami jaminon eta jami reseres ayeuna nyepeng pageuh dina kaislamanana. Islam teh agama anu non anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala sehingga ayeuna pamitia macam rek neangan agama santi Islam maka moal ditampi itu moal ditan jami bari naon milarian agama di salianti Islam bakal ditolak ku Allah moal Islam agama anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala urang kedah ayeuna kedah bingah itu, kedah bingah, kedah orang ayeuna naon bersyukur orang dikeresakeun ayeuna nyepengan dina kaislaman. Bersyukurna nyaeta orang kumaha nyaeta orang teras-teras orang naon ayeuna ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Teras-teras orang ayeuna tunduk turut ka Allah Subhanahu wa taala cara orang bersyukur. Syukur orang ku Allah tos dipasian nikmat Islam sehingga orang kedanon orang ayeuna ngahusukeun sareng orang teras-terasan taat turut kana pi orang Allah Subhanahu wa taala. Wasanu sareng ngaraksana tuh. Diraksa, dijaga itu eta kaislaman teh itu. Diraksa dijaga tina naon amayub siduhu tina perkara anu matak ngaruksakin wayubatiluhu sarang perkara anu matak ngabatalkin karena keislaman wayakong sarang perkara anu matak megatkin tina karena keislaman diraksa eta keislaman urang tina perkara tina hal-hal anu matak ngaruksakeun anu matak ayeuna naon ngaruksak kana kaislaman urang diraksa dijaga tina perkara tina hal-hal anu matak ngabatalkeun kana kaislaman urang oge anu matak megatkeun tina kaislaman urang naon rupi anu matak nimbulkeun jadi pegat kaislaman urang naon rupi anu matak nimbulkeun janten batal kaislaman urang oge anu matak ngarusak kana kaislaman urang taeta kedah dijaga tegasna mah kedah dihindarkeun kedah di urang tiasa ngahindarkeun diri gitu ngahindarkeun kedah nebihan naon anu matak ngaruksakeun kana kaislaman urang urang kedah nebihan tina perkara anu matak ngabatalkeun tina kana kaislaman urang kedah nebihan tina perkara anu matak megatkeun kana kaislaman urang eta naon cara ayeuna urang ngaraksana cara ngajagana mana nyaeta wahuwa aridatu nyaeta anu matak ngaruksakeun kana Islam teh anu matak ngabatalkeun kana kaislaman teh anu matak mutuskeun kana kaislaman teh nyaeta aridatu nyaeta murtad itu nyaeta murtad ai murtad teh mangrupikeun panggoreng-gorengna pangpohara-pohara kakupuran itu murtad. Bahkan naon ai pan anu murtad banyak ayeuna
langkung berat hukumana gentibatan anu ayeuna kapir asli gitu, kapir asli. Dina sagala hal kawajiban teh pamijang murtad mah wajib dikodoan kieu. Ayeuna aya jami kapir asli. Kapir asli teh anu ti dituna keneh naon kapir teu nya kapir asli. Teras lebat Islam tah kawajiban anu dikantunkeun dina salebat kapir teh teu wajib dikodoan. Boh salat, boh saum, boh zakat teu wajib dikodoan upami eta jami kapir asli lebat Islam. Sagarupi kawajiban anu dikantunkeun dina salebat kakapirana teh teu wajib dikodoan. Eta naon? Mobikeun ayeuna karinganan ti Allah. Karinganan ti Allah. Mobikeun ayeuna rahmat ti Allah. Tapi jami murtad asana naon ayeuna Islam. Teras naji waktos pindah agama kaluarna kaislaman kitu nya. Sabulan dina naon agama nu sanes teras lebat deui Islam, tamaka kawajiban anu dikantunkeun dina nalika waktos murtadna wajib dikodoan. Salat sabulan kodoan. Nah, kodoan da teh. Naon mah anu kumaha mang taun-taun murtadna nya? Dina agama mang taun-taun aya 2 taun naon teh nyepengan pina agama teh. Teras naon deui lebat Islam deui kawajiban anu naon teh ka dikodoan salat 2 taun dikantunkeun kodoan. Puasa kodoan. Eta murtad eta mah hukuman ti Allah matak berat murtad mah. Soragen absaul kapri pangpohara para kakapiran murtad mah. Berat murtad. Dihukumna ge berat. Kanu kapir asli mah nalika naon lebet Islam teu wajib ngodoan kawajiban anu dikantunkeun nalika dina kakapiranna, tapi jami murtad kitu. Jami murtad eta teh kawajiban dikantunkeun sawaktos murtad wajib dikodoan. Sanaos sadinten murtadna kodoan salat. Kodoan salat. Lima waktos teh mata eta mah naon eta mah da hukuman ti Allah hukuman tak berat nak murtad teh ab hasul kupri panggoreng-gorengna kakupuran murtad mah tak urang kada naon kada res-res urang diraksa dijaga kaislaman teh sinaon ayeuna urang aya nu naon ngawibita ayeuna mawa kana naon kana agama nu sanes kade ulah naon ulah gancang urang naon ka tari ka taji ka bita urang milu kitu nya ku pada materi ku naon dunya kitu sehingga urang naon ninggalkeun kaislaman bahaya teh dunya cilaka akhirat cilaka teh. Oh ketat. Oke, ayam kakapainnya tina jenis-jenis ayam pamurtadan, ayam murtad patekadan, tanya ayam murtad ucapan, murtad pada malan. Oke, insyaallah kapayun lah urang naon. Nyapan mur anu matak nimbulkeun timbulna murtad teh anu sababkeun tina patekadan sabnekadkeun kieu janten murtad. Eta sabnaon tina ucapan sab ngucapkeun kieu janten murtad. Aku sab naon padamalan sab midamal kieu sab murtad eta kapain aya nyaeta tina babagian murtad nyaeta aya murtad itikod patekadan. Patekadan jaga bisi naon bisi nekadkeun hiji hal anu matak timbul pamurtadan ucapan sami bisi naon aya urang ngaluarkeun ucapan anu matak nimbulkeun janten murtad padamalan kitu padamalan dijaga tina tina bing urang ngalaksanakeun hiji padamelan nu matak nimbulkeun kana pamurtadan. Jadi perkara eta teh boh patekadan teh geun ngaraksa ngajaga tina perkara boh patekadan
boh ucapan, boh padamelan. Pateka danu mata kenawan ayeuna ngamegatkeun kana kaislaman, pateka danu mata kaina naon ngabatalkeun kaislaman, pateka danu mata ngaruksak kana kaislaman urang. Nya kitu ucapan, ucapan nu mata ngaruksakeun kana kaislaman urang, ucapan nu mata ayeuna ngabatalkeun kana kaislaman urang, ucapan nu mata megatkeun kana kaislaman. Oge padamelan. Oke, soal kapayun menawi naon ka sabit. Wa aridatu nyata murtad. Bahkan parsadayana wa inamatu batul amal indana. Bahkan jamku non berat-berat non hukuman kumurtad mah soal sepi ulama mah nyata pastina lebur amalna itu nalin salat bil maut nalika eta murtad teh naon nepung atau naon dui ka maut upami teras-rasan wika maut murtad bahkan bakal lebur amalna itu bakal lebur amalna teh. Kalau upami naon upami eta jami ayeuna naon murtad ka maot itu terasen ka naon maot teh naon dina kayaan ayeuna murtad teh bakal hancur bakal lebur amalna itu. Oh. Waqad kasuro nyata paranto seueur bihadal jamani dina ieu jaman dina waktos nyata parno seueur dina ieu jaman berarti na jaman kapungkur jaman ayeuna ieu pangaresa musonib ngarang kitab kantenan ayeuna mah kitu kapungkur itu. Dina waktu sia pangeresa anu ngarang ieu kitab teh nyeureuskeun kitu waqad kasuro fi hadal jaman dina kos jaman anjeuna geus seueur kitu naon atasahul anu gagabah kantenan naon ayeuna atunya kantenan komodei naon ayeuna kapungkur geun di naon dicareuskeun parnos kitu geus loba dina ieu jaman itu na ieu jaman jalma anu tasahul jalma anu gagabah jalma anu lalawara pil kalami dina nyarios itu nyario gagaban nyarios itu sehingga hatta anau yahruju min badihim alpadon atau alpadun tukhrijuhum anil islam parantos erna jaman ayeuna nyaeta jami-jami anu gagabah jami-jami anu naon ayeuna lalawara dina nyarios sehingga eta jami sehingga kaluar eta jami-jami teh lapad-lapad cariosan-cariosan anu cariosan eta teh matak ngaluarkeun tina kaislaman eta. Parantos seueur parantos ayeuna seueur na ieu jaman kiwari jalmi anu gagabah dina nyarios sehingga kaluar tina eta ti jami-jami teh lapad-lapad cariosan-cariosan atau kata-kata anu matak ngaluarkeun tina agama Islam itu. Akibat naon? Akibat jaminon eta naon teu tiasa ngaraksa, teu tiasa ngajaga kana ayeuna
ucapanana sing jaga gagah takkan urang sadayana kedah naon kedah disaring heula kedah diemut heula upami urang bade nyarios itu teu kenging ayeuna urang ayeuna gampang nyarios teu naon teu diemutkeun heula itu tah bisi paur kitu. Di sini ayeuna urang eta cerosan teh nimbulkeun janten megatkeun kana kaislaman urang itu. Tong bujeng tino itu tinan magat tino ayeuna ucapan umatak naon anu matak ayeuna ngaluarkeun kana kaislaman cariosan anu sakinten teu mangpat ogen urang teh kedah tiasa mah kumaha diraksa itu. Nyam cariosan anu matak naon teu mangpat ogen kurang kedah naon kedah dihindari kurang teh kantenna naon cariosan anu matak nimbulkeun ayeuna janten pegatna janten ayeuna ruksakna kaislaman urang gitu. Tak geningan pasudayana ayeuna sorok sim kudesan kamarigen sim kuring ngaduikeun nyaeta surga itu surga teh mustal jannatu mustaqun ala arbati nafarin itu di surga teh ngarindukeun atuh mustaqun atan mikahoyong itu mencurang kaopat golongan surga teh enak ngarindukeun kaopat golongan jadi nu opat eta dirindukeun ku surga jadi hoyong naon enak di kalebetan ku eta ngopat golongan teh. Nah, kan urang sadayana sok urang naon? Na urang ayeuna kalebetkeun teu jalmi anu dirindukeun ku surga eta. Bagja. Nya mun naon ayeuna hayang nang kasumping ampeuna kieu. Istana hayang naon kasumpingan ku urang eta. Kayana kaisna ka presidenan aya kasumpingan urang. Bangga teh nya. Ayeuna kontenna ieu. Surga hayang naon ayeuna kalebetan kopat golongan itu. Kaiji talil Quran. Talil Quran hiji jalma nu sok maca Al-Qur'an. Kaiji jalma talil Quran jalmi anu sok maca kana Al-Qur'an. Nah eta naon? Kalebetkeun jalmi anu dirindukeun ku surga. Surga hoyong kalebetan jalmi anu sok maca Al-Qur'an. Alhamdulillahnya, alhamdulillah urang mah. Naon ayeuna sok urang ayeuna maos Al-Qur'an. Tara naon? Tara mung ayeuna disimpen Al-Qur'an tetapi kurang ayeuna dideres, diaos Al-Qur'an teh. Kantenan ayeuna naon dina ayeuna sasi Ramadan. Tapi non teno ulah musakura si Ramadan hungkul. Tapi non teraskeun tanya sanos ketos non tosep Ramadan lajengkeun urang ngaderes Al-Qur'an. Ulah non Ramadan anu hungkul tos sen geus saon beak Ramadan mah non simpen we ka mana? Kana lu romari ta ulah. Tapi sok Ramadan urang non langkung digiatkeun atung ketosep Ramadan teraskeun ngadres Al-Qur'an mah itu teraskeun. Lagi naon? Margi Al-Qur'an teh geus pedoman urang, eta pedoman urang. Bakal naon? Pedoman hirup urang teu apal kana pedoman mah bakal sasar naon. Nya naon? Rambu-rambu naon? Rambu-rambu kahirupan lamun urang teu apal rambu-rambu bakal sasar. Urang naon di perjalanan kendaraan teu para murambu pan bakal cilaka itu. Ulah parkir gitu teh. Mana pelang kitu teh. Ieu kakak parkir dina pan bakal naon ditilang gitu kan. Ulah naon lampu merah naon diterobos. Tah kurang teh rambu-rambu gitu pedoman. Urang kedah apal tak urang nya dibaca itu. Sanos urang ada teu apal maknana. Da partosna diganjar lah. Ngeuningan kenying pahala mas Al-Qur'an. Sanos naon urang teu uninga kana hartosna gen Al-Qur'an mah ku dibacana teh janten nilai ibadah, janten ibadah.
Akan sesuatu alimah itu jaminu maos al Quran itu nemos al Quran dina kayaan naon dina kayaan ayana suci itu suci barik dina luar sholat itu luar sholat yang tenuju ngalaksana sholat maka sahurup nate bakadip naon sanilai ayana 25 kasayan itu di ayana urang das al Quran bari naon ayana baik kaya suci itu suci dina hadas di luar sholat itu maka sahurup sahurup nate nyeta dinilai ayana 25 kasayan pamingan dera mawas Al-Quran urang naon tegadu suci urang na tegadu abdas pantiasa tiasa baik urang mawas Al-Quran geus naon urang geus katalar Al-Quran naon urang tanya geus katalar ya jud naon mah jod 30 orang kata lara orang tengah ngaluang duang waktosnya terus yang mawas eta Al-Quran diawas ke orang bari orang tegadu non abdas teh sahurupna teh sanilai 10 kasayan ta Al-Quran jadi Al-Quran mah mas orang teuni ulah ah orang naon mas Al-Quran tiapa maknana tiapa artosna tengki itu sok dan jantan nilai ibadah gitu ibadah iji ta talil Quran nusok maca karena Al Quran etate kagolongkan jalmi anu dirindukin anu dinon kapelet ku surga gitu jadi rindu surga ngarindukin hoyong aina kalebetan ku jalmi anu sok maca karena Al Quran itu kakadua hapidul lisan hapidu lisan jalmi anu sok ngaraksa lisan jalmi anu sok ngaraksa lisan anu sok ngaraksa ucapan jadi nyari osten tenon tegagabah nyari osten itu tenon tegagabah tenon lah diemutkan lah rek nyari osten itu diemut lah rek nyari osten itu tenon tegampang aina non aina ngucap gitunya tapi dia mau nah iya teh carwasan teh naon ya bakal mangpaat kanggo urang bakal mangpaat kanggo batur nah iya ucapan lamun diucapkan teh bakal mata nimbul kamadaratan diucapkan kanten nanti naon tinu masyiat mah tinu matak tadi naon matak ngaruksakeun kana keislaman mah kedana teh itu anu matak mangpaat jeung mareng kana naon kedah ditebihan sosna eta na hukumna naon aina naon teu sifat nanteun deui ka aina haram tapi daya mangpaatna kitu nya kenaon ditebihan kantenan tinu anu maksiat itu tinu doraka eta anu matak tadi anu matak ngahancurkeun atau matak megatkeun kana keislaman dijaga tahapidulisan anu sok naon anu sok aya ngaraksa kana ucapan teu gagabah nyarios jadi ditimbang-timbang heula diemut-emut heula rek nyarios tentana naon pan seueur tak keringan Allah bakal ngarohmat gitu ngarohmat ka jalmi anu naon anu nyarios reres nyarios sae itu nyarios sae terus bakal kenying kauntungan oke Allah ngarohmat ka jalmi anu repeh tina cariosan awon gitu jalmi anu nyarios nyariosna sae dirohmat ku Allah jalmi anu repeh ogen tapi repeh tina kawonan etagen dirohmat ku Allah sarang bakal kenying kasalametan nyarios sae bakal naon kenying kauntungan oke okay, bakal kenying rahmat Allah di rahmat ku Allah jami repeh teu nyarios awon eta gen di rahmat ku Allah bari jami teh naon bakal kenying kasalametan salamet da seueur jami naon anu ayeuna cilaka akibat naon akibat gagabah nyarios ya kan nya seueur jami janten naon ye ayeuna cilaka jami jantan pasea akibat nyarios loba akibat jami jantan teu wawu jeung tatangga akibat cariosan
jami nu lebet ka panyara akibat cariosan seueur. Seueur. Teh pancilaka. Asal naon rakat, asal naon aya naon ayeuna nya jeung eta teh nya rakat. Dalit. Tapi akibat naon tersinggung ku cariosan jeung naon janten renggang, pan seueur aya. Nyeuteu wau. Itu antara patahnya akibatan akibat gagah banyak rios tersinggung cariosan. Bahkan ayah kan pancilaka. Ya, upami naon geus teu naon aya jeung tatangga geus naon teu wau, geus tatangga geus naon geus teu akur akibat tina nyarios. Seueur ese naon ge bahkan naon ayeuna sesah ngahilapkeun age lamun jalmi geus naon raheut hatena ku naon ku ucapan hese naon agen. Kalipurna ogen, karena pahir pawasnya kuri manon mual poho itu, karena cerita eta hese itu mata kurang kedaja gabisi non bisi cariosan urang teh janten aina non nganyerikan kabatur milaraan kabatur janten kacilakaan tak janten hapidul lisan jami anu sok ngaraksa ngajaga karena cariosan. Katilu nyaita wamut imul jian kelompok atau jamini rindukan kusurate nyaita mut imul jian jalmi anu sok masian katuangan kajalmi anu lapar. Jalmi anu sok masian katuangan kajalmi anu lapar. Oh. Urang naon ayeuna atuh naon ye masian naon kanggo buka kajeng puasa duh teh naon ageung urang masian naon anu buka kajam minum puas pan puasa teh naon nyalapar pas buka ye rek ngos magrib di pasian urang naon ayeuna kanggo tajil atuh kanggo ayeuna iftar teh kalintang naonana ageungna. Jas panggilnya sokan Rasul gen jalan masian buka kajam saum teh bakal dipasanawan pahala ibadah saum na eta si jalmi itu bari mah dikurangan jamina anu saum na ogen tina pahala na itu mah dikurangan itu tapi di mana bae urang naon aya jaminan ayeuna meryogikeun itu ngelapar anu naon ngabutuhkeun lah anu ngabut nu merugikeun kana naon sok urang naon tiasa urang ngabantos ku sekemampuan urang anu aya itu teh naon urang teh sakedah naon kedah berehan itu kedah urang bageuran itu eta mutimul jian itu kantengan dina sasi Ramadan urang kedah seurkeun urang sedekah itu. Nah kaopatnya eta nyata waso imur Ramadan nyata jama anu saum dina sasi Ramadan eta naon anu dirindukeun ku surga teh so imur Ramadan jami atau so imur Ramadan anu puasa na bulan Ramadan tak urang kedah dimangpaatkeun itu urang alhamdulillah dikeresakeun ku Allah karena si Ramadan kurang sok kewajiban ibadah puasa teh urang tikenying dilalawarakeun teh dikantunkeun urang kelaksanakeun eta naon bakal dirindukeun ku surga bahkan jami anu puasa mah dinaonkeun dihususkeun aya pintu royan di surga teh aya pintu royan an khusus kanggo jami anu sok saum Ramadan itu. Kangor jami-jami nu puasa Ramadan pintu royan namina eta. Belanya urang naon? Urang ngos Quran, sok urang teh nya. Turang nyata ngajaga lisan, usahakeun urang naon? Mulajian atau urang puasa nu Ramadan. Eta kelongongan anu dirindukeun ku sareng. Enten saur Musa pangsuan deui kana deresan. Sarmo sempte seueur dina ieu jaman kapungkur kantenan ayeuna mah. Jami anu gagabah anu lalawara dina nyariosna sehingga kaluar tina eta ucapan teh eta jemetan cariosan talapad-lapad atawa anu kalimah-kalimah anu matak ngaluarkeun tina Islam. Wala jaraona adaika dan ban tapi eta jami teh
teu ngayakinkeun ucapanna dosa. Sanaos ayeuna kaluar ucapan anu matak nimbulkeun pegat Islamna, tapi tenang-tenang weh. Tapi non tenang-tenang, jong-jong-jong-jong, tenon, tengaroskeun dosa. Tengaroskeun dosa. Sanaos naon geus kaluar ucapan anu matak nimbulkeun pegat Islam, nu matak ngabatalkeun kana Islamna, tapi eta jamitan wala yarona dari kadan ban, tapi teu gaduh kayakinan dosa. Teu gaduh emutan ieu teh dosa, asa naon tenang weh, asa jong-jong weh. Padahal eta dosa. Padlan an kana kufron sumawona tina naon mah tina nekatkeun kufur mah tina praosan gaduh dosa geun henteu kitu. Asa naon nya nyajami nyaroskeun ucapan kitu. Praosan gaduh dosa teu gaduh praosan ieu teh naon asa salah kitu. Asa naon ieu dosa geus ngucapkeun kieu teh henteu teu gaduh praosan kitu. Kantenan tina praosan atau tina nekadgen karena kakupuran dan tina akibat non jami anu non gagabah nyarios akibat kabodohan teh bodoh akibat non jami anu bodoh teras non sehingga gagabah nyarios sehingga tengaduh kayakinan tengaduh praosan ieu teh dosa kantenan tina yen nekadgen non kupur tah kupur. Tak kurang saya, aman non, raksa kurang, jaga kade tadi genon, keislaman teh merupikan non nikmat itu, nikmat anu kalintang berharga ne, nikmat anu kalintang ageng ne, sehingga kurang kedah diraksa, kedah dijaga. Da urang gen tadi gen, urang kana non kana hal atau kana perkara anu berharga, sok urang pan diraksa dijaga itu. Urang gaduh naon emas nya seueur gaduh emas berharga kan ceuk urang berharga eta gaduh inten gaduh permata di naon diraksa dijaga neuneuna geun tara naon tara kumaha tara aya sembarangan kan nyimpen agen di lomarian di loketan eta naon ngajaga barang nu anu berharga bisi naon aya rusak. Bisi naon leungit tegen kaislaman tegen anugerah anu kalintang ageungna sok kurang naon jaga ulah bisi naon rusak kaislaman urang bisi ana urang batal kaislaman urang matak cilaka kantenan upami naon dui ka maot bakanon bakal cilaka manjang gitu manjang cilaka upami naon aina jami aina naon rusak islamna pegat Islamna di kamot bakal manjang ka herat cilakana teh kitu. Eta nyata deresanna siang ieu nyata urang kawajiban wajib urang ngarasa Islam urang tina pamurtadan pamurtadan kantun ke mana hal-hal anu matak nimbulkeun pamurtadan boh secara patekadan boh secara aya naon ucapan tapi secara aya pada melan itu mudah-mudahan pasudayana desan urang si mangpaat oge urang dipasian tapi ka Allah urang tiasa ngaraksa ngajaga iman Islam urang sehingga tiasa kacanak urang kamot ka urang maot. Hapun tina prosenana, hapun tentina kagnasim kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinilladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin.
sautahu.